Nah, ke mana sih ayo sih si ayo digocek digocek. Aduh, dewek teh teu boga duit. Aduh, hayang udud oge hese. Aduh, ah isukan mah arek nganjuk. Duh, arek lamun heul kitu lamun beungharnya arek rek muka karaokean deh kah. Pelna sing loba deh kah. Meuli baso ge ka hareup deh kah rek na mobil deh kah. Sia jadi supir dewek. Deh kah kitu. Aing lamun beunghar ya. Heeh. Ayo gerobak tabrak. Wah, boy. Tukang sayur aurkeun wae. Kesultan teh meureun. Heeh, eta karunya teh. Karunya teh yang penting mah ku aing dibayar meureun, dibayar eta teh. Power rek keur diajab rek diajab jadi termos urang gitu. Ripuh termos panas. We gae. Jabah. Aduh, rek lain eta. Si Alina, si Aliando ka mana geus lila nya? Jadi beuteung tajam. Loba tingadaran seblak sih eta mah da, seblak cengek waro heuh. Mih nama teu pira hiji cengek da. Aduh. Cengek jablay. Nya serangan penting meureun nya. Cengek jablay, cengek jablay na teh Pak kowe sakarung kadinya. Ngobok mah. Nyawa ente nyeri beuteung. Heeh. Naon ieu naon? Heula, udud heula rek. Udud deh ka ditu dek mawa eta we unggul eta nanya. Naon? Naon ieu teh naon? Untung nih. Kumaha nya? Heuh, urut aing tadi. Maneh? Oh, rek udud mah loba sakontainer di imah oge. Tah dewek. Kopi dewek tah. Naon ieu teh naon deh kah? Geus nu seneng gitu. Leuwih gembira wah gembira. Cair naon ieu naon? Lamun cair duit, yang naon pang meulikeun. Apa? Bangun cair yang ada naon. Naon ieu naon? Ini cair mah isukan, isukan cair teh ieu. Heeh. Ngan ayeuna batasna teh ka jam 7 sampai Isa. Heeh. Tah, ku aya DP heula. Menang naon sia teh? Undian naon? Kuis, kuis. Bagong kuis. Kuis naon itu sabaraha meunangna? 150 juta. Nya 50 juta emang berarti. Panas eta mah. Aing ikhlas bakal babaturan, maneh 50, 50, urang 50. Bisa babaturan dewek aing kitu teh. Ulah jeung ah power deh kah. Bener. Komo make DP kitu mah cek maneh tadi. Curiga aing. Beneran wa, mata kanaon, kacamata hideung. Heeh. Pakai topi, berarti bunga deh kah. Bunga di mana Ah kajeng loba da sinya anu katipu teh nya. Ah pokona kajeng nyaho baturan dewek. Arek kieu pokona ah. Nyium duit wa dek. Heuh da tim makan tadi ulin teh. Da urang mah ngabejaan ka babaturan. Dewek mah aya duit mah. Terus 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 kitu. Berarti mau mere nya ka dewek nya. Heuh atuh da dewek jeung modal meureun dagang. Power, power setepur katipu. Nah, aing siapa mah. Geus dua kali aing katipu kieu teh sia mah. Heuh, kamari cangcut kok. Aing mantuan mah. Heuh da eueuh maksudna jang kararitu mah boro-boro akhirna jang udud oge. Berarti putus mana persahabatan lagi nya? Lain kitu persahabatan kitu bejaan urang 150 wa, 150. Heuh can katempo eta teh. Ah geus katempo untung. 150. Ulah ulah sok kitu. Wah, wah. Moal aing yakin ieu mah. Tipu ieu sia. Dek punung aing ah tah rokona tah. Ieu pamere si Komeng aing kenang-kenangan. Ieu pamere si Bulog kenang-kenangan. Naon jadi kitu sia mah. Mung aing teu bereng ieu mah aing rek balik. Nah ieu teh. Ngan udud nya ah berhubul nah pamere maneh. Ieu nya ah ieu nya cokot. Aing mereng ieu henteu geus putus di babaturan rek mah rek balik. Ya. Aing curiga si Enyek euy. Naon? Bur gelo bagong. Atau kumaha lah. Jadi burung bangun si Enyek. Wah teh dibere duit ku dewek-dewek siok sia. Anjing mun gelo bunuh diri ka cimane di kumaha tah anjing. Ah paduli teuing sungan rek di dahar bayawak si eta mah. Da ka dige naon atuh menta udud, menta kopi init, menta udud, menta kopi init bangkrut kieu-kieu boga eta ge duit satolok oge. Aduh aing hayang jadi pilot. Atau cai, bago apa kabar? Ka mana wae tuh maneh teh isuk? Proyek, Pak. Proyek naon? Lagi WC. Lagi WC Bagong pengen bararau semua teh ge. Yo anjing sakit kieu. 100 meter Bagong dewek. Mantap make nu kieu. Di saha? Mang Ateng. Wah, gue lumayan setelah lumayan. Lain eta si eta si Aliando kemana ya nya? Sugan geus meunang sih ya. Siga nama geus meunang nya siga nama dewek. Tah udud atuh udud udud. Udud udud heula udud udud. Bagong. Kalian teh kamari mah nyeri beuteung. Nyeri beuteung. Naon ting geus cagur ting encan ka ayeuna teh. Ngadaharan we seblak manehna mah. Ngadaharan we seblak. Nah antepkeun lah jelema kitu mah lah. Minum minum. Capek mun jauh Bagong. 100 meter wa. 100 meter. Anjing eta babi glugna. Tai. Tai. Mang Ateng teh segede-gede kapal terbang. Goblok. Tuh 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 aya tuh tuh tuh. Mana mana? Tuh itu Bagong. Ah, tah anjing aya dah. Bener cek maraneh deui. Tah, naon? Dewek teh katipu. Nah, cek aing. Utang 20 juta aya deh. Arek leweh da nyaon sorangan mah nya preman pensiun leweh cenah aing teh. Ai eueuh maraneh mah pasti leweh ngan aya maneh moal. Aduh, aing mah hampura kaduana. Naon teh? Tadina pan nginyeum ka maneh teh marere heuh nya. Pan aing kamari teh nginyeum heula motor ka si Komeng ka indungna. Lain ka si Komeng. Aduh aing cungur sia kitu itu atuh. Terus kumaha teh motorna ayeuna di mana? Dijual pan DP 2 juta dewek teh. Aduh, aing amok dah kemarin. Setoraneun eta teh, motor dewek. Aduh. Setoraneun anjing eta gede keneh setoraneun. Ah geus orang gebotan lah. Hayu jeung aing urang gebotan anjing urang kuman. Oh no. Kabur kabur anjing. Mana teh, mana teh? Aduh, deka euy, kudu nyumput ya euy. Capek di udag-udag mah. Kos nu maling eker mah heueuh teh Bagong teh. Kamana anjing si cungur teh ka mana ieu teh jangkorna? Siapa jalan mabah ka itu teh anu jalan Mang Kosir. Nya, siap. Berangkat ya, siap. Berangkat. Ayo. Bang. Aduh, deka euy. Areueuh euy. Untungna genah nyumput barudak teh kapanggihkeun. Sia goblok anjing. Aduh, aduh. Aduh, tadi aing goblok. Ah, sia. Aduh. Ke mana si ayo si si ayo. Digocek digocek. Ampura wa, wa, ampura wa. Sia. Aduh, bakoy pingsan pingsan pingsan. Aduh, sia kumaha euy. Urang aung anjing aing mah lah tong main mah kieu patut mah. Hiji, dua, tilu. Mantap, lah nipu. Mantap, mantap, ah, mantap, ah. Ayo. Aduh, deka hanya hanya karena ieu nya. Sugan teh mah moal dikieu-kieu ku ngaranna baturan teh euy.